Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amrun wa nam wa amrun ga ibin atamina wa fi kaliyakun wa aslu khairu abimu tabon minu kakol binakri Bale wanita inna tatulam jari diba diba kawahaba kawahada warisajid wa kolama. Wa amrun ghaibin. Ayana dina yebet tinggal fiil amarin anu tina bil nakis teh atawa fiil bina ajwab ima tina amar bil adawa atawa amar bil syekat kumata saur musonib wa amru ghaibin ari fil amar gaib. Wa amru ghaibin ari fil amar gaib. Tegasna fil amar bil adawat. Fil mudore kasukan kolam amar. Eta ata sumpingna fil amar teh min ajwapin tina fil bina ajwab. Ema ajwa pau atawa ajwa pia kaliakul sama adalah perliakul kumasara liakul waslu ari asara liakul weru kopi tin asing lagi tin asing lagi liakul liakul asana liakul teh tin ayak wulu liakul sup asupan lam amar jadi liak wal sangga suyak wal gitu pinakeun barisna wau harap elat karena harap soheh paeh samehna jadi liaku wal ya teka sakinah liakul liakul sup asupan lama mar sup pas liak wul jajang sukun sangga jajang gua sukun pinakeun barisna harap wau harap erat karena harap soe pae samena jadi liak liak wul sangga si aku kitu buang wau na sabadanya kita asing lagi liak bi ya bi ung tina ya bi ung sup asupan lam amar liab ye sanges liab ye gitu ayah iya di barisan ya rap-rap di barisan kali-kali semen harap sepai pinakun liab ye ilati kau sekirin buang iya nak liab ye atau ajwab iya
Ah, alhasil kalau lu amru baibin. Sakur-sakur amar gaib. Tegasna pil amar bil adawat. Di mana-mana tumiba. Hah? Sakur-sakur amar bil adawat tegesna sakur-sakur amar gaib tegesna amar bil adawat di mana-mana tumiba dina fiil bina ajwab. Ima ajwab wa atau iya. Mangka eta harap-harap na wajib dibuang. Sabakda dipindahkan kelak baris nakan Arab Soe Arab Soe paeh anu samehna pangga dibuang sabab ilpikau sakinen. Mohatabon minokakon binakli Musonib ngabas amar bil adawat tina bina ajwab ayeuna musonib di dieu bade ngabas amar bisegat atawa amar motob atawa amar hadir kumaha musonib ari amar hadirna tina bina ajwab mukhatabun ari amar mukhatabna tegesna amar bisegat tegesna amar hadir minhu tina bina ajwab ima ajwab wau atawa iya eta maka kul contoh seperti 8 kul naon kol teh kakeunan kurang akol itu kata kol tegasnya mindakeun beres narap erat kan narap sohe anu sukun ngabuang hamjana kumaha wadpi hamzi ari jeung ngabuang hamja wasolna jeung ngabuang hamja wasolna elal nakol jeung ngabuang hamja wasolna usaha naon geus teu ibtirab bisakin teh. Wah ini asli jeung abuang ain piil tegasna wau atau yana ku sabab ieu ku sakinen gra kola asal mah kowala sebasin. Sudah si menjalan bapka kawala yakulunya berarti bapka iji anut kana wajan pala yakulu pil amar naon upmul pil amarna upmul tangitkan kawala kana wajan upmul upmul sanggis upmul gitu ayah harap elat di barisan katurung-turung samen arep soe pae pindah-pindahkeun. Upul, ah, itu nya. Nakol nakol tah, ieu nakol ngara elakol. Hamja wasona buang. Ku sabab geus teu bisa disakin. Upul, itu nya. Sanggeus kitu, tah ieu ngabuang hamja wasol, ngabuang hamja wasol. Hadap hadap hamja wasol sanggeus kul kitu aya wau arep eltiko sakinen mana buang wauna ngabuang arep asal kul hadap harap asal
Jadi elangna kol kukul. Elangna kol pindahkeun barisna wawa elang. Kana Arab Saleh pae samena ukul. Elangna kol. Geus ukul kitu buang hamjawasona hadap hamjawasol. Buang saurang geus teu tidak bisa, bisa geus teu subasa teningan. Geus kitu teu kitu, tidak bisa kitu. Ukul. Hadap hamjawasol. Geus kitu teu bisa kinen buang wauna. Hadap harap hadap harap asal gitu. Ba'a asalna baya'a anut kana biasa sing jar bab ka baya'a bi berarti fi amalna if ya Non-nya. Traveling. Iya. Sanggup. Alutkan. Karena bayar. Tidak bayar. Iya. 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 Nggak segitu. Takol. Pindahkan dari Arab. Arab elat kan Arab Suepai. Ibi, ah, sanggup ibi gitu, buang am jawa sana. Bi, ah, masal, sanggup itu buang harap elat na harap ayam piala, harap asana. Bi, sabab mesti dia kesak, nggak sabab ya tiap sakinen. Itu ya, gitu. Nestep dan sakil, til. Buang aja lah, buang aja lah. Til. Oh jadi gitu. Eh tengah buang aja lah. Ayam jawa sal ya. I. Alhasil kau lu ah, nawan mau tabun. Sakur amar hadir. Tegas napil amar bisegat. Di mana mana tumiba dina bina ajwab. Mangkaita kakeunang kelang nakol jeung hadap. Elang nakolna titik elang nakolna nyata mindahkan barisna harap elat kana harap soheh anu sukun samemehna mindahkan barisna harap elat karena harap saya anu sukun sameh. Elal hadapna nyata ngabuang hamjah wasol jeung ain pilna. Asanehe alaka kelawal tajemenake sedene hatfatil muti beres amar bisegat lamun hukum prodna aina kumamu sulim lamun lain hukum prodna kaya neng wakotas nyana sami otari dampil atu tegas tangges patepung jeng nomer alip tasnia lawan ngobrolnya apa, tas nanti apa pasti gitu. Wasani hei tas niakin ku anjun kana lapan kolak tegas napil amar bina ajwab ala kakula kana sama lapan kula kula mohon ngobrolnya apa pasti tas nanti apa kula tegas na kayaan bau jeng iana teni buang kusabab hante ilti kosakinen.
Ula. Sama ula. Asana nama ukula sanes ukula gitu ayah harap elat di barisan kari-kari semena Arab Soeh Pae semena ayah Arab Soeh Pae pindahkan takol takol ukula pindahkan ukula sanes ukula gitu ham Jawa so mesti tidak disakin buang ula bi a asama i b y a aya iya di barisan namana Arab saya samana pae namana aya Arab saya pae i b a buang menjawab sama jadi bi a ah alas ya keluasan nih ah. Sakur sakur amar hadir tegasna amar disegat tina bina ajwab dimana-mana patepung jeng domir alif tasniah mangkai tain pilna ulah dibuang karena yang pilih tewa atau iya ulah dibuang elat tak kusawab tiil tikusakinen titik jadi atuh baru ngan ukur kakenaan ku elal nakol jeung hadap ham jawa sol jadi atuh ngan ukur kakenaan ku elal nakol jeung hadap ham jawa sol wungkul ieu teh elal nakol tah elal nakol ieu terus hadap ham jawa sol dah wasol sebab mesti tidak bisa yakin pan sarwa pil amar disegat tina bina ajwab kamu geus patepung jeung demir wau jama demir ya manasa motoba geus sarwa gitu jeung nalika patepung jeung demir alif tasnia si ain pilna teu meunang dibuang dengan mengukur kakeran ku anak kau yang hadap kam jawa solong ku olu nanti sama anak kula ulu ulunya ulu ngongkul eta pas tepung jeung nomor roja mah pan pas tepung jeung nomor alitas mah kula mun pas tepung jeung nomor roja mah kulu lamun pas tepung jeung nomor yama sama taba mah kuli kuli kitu ai kitu tinggal kieu eta sarwakeun ieu pas tepung jeung alitas nya kulu ah asal kulu kulu sangat seperti itu takok kena ke resio karena kau uku lu ah karena kau tak uku lu buang amja wasona jadi kulu sarwa dan beri iya merasa mau coba oke etanya ngan ukur kakeran karena kau jeng elal hadap ham jawa sungku salah jeng na waltajim
yang wajibkan ku anjeun minakisin tina pil beranakis pidaini tina dina amar bil adawat atau amar bisegat wajib-wajib naon ieu teh hadpan ngabuang lilmu timi harap anu nyempurnakeun tegasna beranakis beranakis samutalam tegas narap elatna ku dibuang. Alat-alatnya aku dibuang, oi, bil nakis mah. Lamun nyereknya amar disegat atau amar bil adawat. Bil nakis contohnya. Goza. Asana Gojawa. Bina kisnya, kan mutawam, bina kis teh. Nauan pihak mudorena, yang zuhu, yang zuhu. Sup asupan lam amar. Liang zuhu, kita liang zuhu. Nges gitu, buang. Kan ima, nauan, tengah aja lam amar teh. Hadap harap el elat liang zu itu harap harap elat ya amar bisa enggak amar bil adawat amar bisa kita ugzu sarwa ya mutal wau mutal ya Roma Yarmi Roma es asalna Romaya sanggeus Romaya bilang mau dari naon Yarmi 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 ya sup asupan amar bus liar mi buang hadap hadap para elat liar mi kita buang hadap elatna liar mi ya amar bis bil adau adawat amar bis segatna irmi etanya kosia liah sya liah sya liah sya buang hadap elatna buang hadap elatna liah sya isya alhasil keluar tajin ah sakur sakur nah. Amar bil adawat atau bisegat di mana mana tumiba dina piil binanakis maka eta harap anu nyampurnakeunana tegasna lampilna wajib ku dibuang tamun cek dina jerimah ningan hadap harap elat yaksu ram yaksu
tandihon lah. Liya blu. Lampi il wajib ku dibuang soteh. Lampi na wajib ku dibuang soteh lamun dina hukum mubrodna. Tegas na can patepung. Yang domir alif tasnia wau jama atau ya manasa motobah anapon lamun geus patepung jeung anu tilu ieu mah dia mah mangka eta lampilna dalam kurung harap eratna ulah dibuang lah dibuang dan no dibuang nama nun alamat rupa. Gua Jawa yang mulanya Yagzu ya Yagzu lamun nges patepung jeung liberalitasnya Yagzuwani Yagzu guna Tabzina itunya sup asupan amat sup liang zua buang awna nun alamat rupana ayo wawna mah gak boleh dibuang yang orang dibuang mah enen di tengah-tengah lagi buang oh gitu tak maksudnya datang dia nulis teh gitu anu gak mencap dia rumah adit ngajak gimana bahasan teh jajem kohada nun umzu kata buang ugzua enggak boleh diuang. Gitu. Wan popal motalepe mustafali wa amrilan air mata toram jali. Boy.
salajeng na wahad pupal muktali ari ngabuak beres tamu sonip ngabahas pil bina ajuap jeng bina nakis ayana di dia mu sonip bade ngabahas bina misal tegesta mutapa jambungan pang PLT ayam mutapa disebutkan bina misal mutal ain bina ajuap mutal lam bina nakis bina misal bina nakis ya Allah mutapa walam bina lapit makru mutal ain walam bina lapit makrun gitu. Aina musonib lek ngabahas tentang mutapa. Saur musonib wad pupal muktali ari micen papil nak bina mutapa. Pil mustakbali tina pil anu tuduh karena zaman mustakbal. Ngan pil tuduh karena zaman mustakbal teh nyata pil mudo, mudore. Wamrin. Ya, tina pil amar, ima amar bil adawat atau amar bisegat. Atau amar hadir wana yin yang pil nahina bari eta pil modore pil amar yang pil nahina teh mata tuk lamu di mana ma di mabni malungkeun di mabni keun kana maklum tegasna mabdi leupae tegasna lain mabdi maju hul eta ma jaliun pertela dibuangna papil teh jelas dibuang papil teh teh mah ngan dibuang nate bibabi kawahada seperti bab pil mutapa anu seperti lapan wahaba naon wahaba wau papil ha ain pil balam pil wahaba ya wahabu mutapa bangsa wau bab katilu asal bab kadua asal bab wahaba ya wahibu asal mah an bede-bede jadi wahaba ya wahabu bab katilu au kawahada atau seperti lapan wahada nyata mutapa bangsau anut kana bab kadua wa ada yaung idu warisa jeung lapan warisa jid tambahan we ku anjeun mutapa bangsau teh bab kagenep warisa alima hasiba warisa yaurisu hasiba yasibu ta eta kabeh dina pil amar nahi jeung pil modore na eta si papila wajib ku dibuang wahaba haba naon pil moderna ya habu mana wauna buang dibuang ya pil moderna amat disingkatna hab coba orang udar pil amarna ha ya wahaba ya habu teh pil amar pia sulasi mujarot bab katilu asalnya bab kedua mong bab katilu bab katilu non bab katilunya bab katilu teh jabar bab aja jabar PS bab kedua jabar jar bab katilu jabar patayap tahu naon pil amarna if tah atau if oh if tah lah if al if al iu wahaba anutkeun lajan if al iu hab kita cara ngasalkeun kitu iu hab buang wauna ihab buang amjalasona da saung teu geus teh da bisa bisa kieun jadi hab kitu ayeuna pil modorena yahabu yaohabu wahaba yaohabu sub asupan lam amar liyaohab liyaohab buang wauna jadi liyaham gitu tah wahaba yahabu pil modorena asal mah yahabu buang wauna hab asal mah iuhab ihab buang wauna buang am jawasona tahu geus teu bisa sakit geus teu bisa sakit hab wada wada pil modorena ya idu mun dibuang wauna kitu asal mah yau idu pil amarna mar bisegat ieu mah amar bil adawat ah ieu amar bil adawat jamar bil adawat namun tina wa ada id
Eta amar bisegat na asalna kieu ieun. Jadi buang wauna iin. Buang am jawasona iin. Eta amar bisegat. Warisa. Warisa pirambarna yarisu asama yaurisu. Kabayang teu? Teu ngabayangkeun naon-naon. Iya mah ngabayangkeun ngaji. Sokali cik gerak aik ke sekolah dong ini tadi naon aik ke sekolah gitu nah mana saya tetep bisa ini tanya tetep apa saya bingung sih nanti nanti mikiran tetep sekolah gitu dari balik cik nanti tetep balik cik betul hari sekolah gerak tadi mikiran ngaji aik ke ngaji mikiran sekolah. Aik keur bobogan teu mikiran ngaji, aik keur aik teh keur bobogan teu mikiran ngaji, aik keur ngaji mikiran bobogan, aik keur bobogan teu mikiran ngaji. Boro-boro putuskeun kitu mah. Lamun bobogan kulingan, kumaha ieu yeuh. Jadi ka bobogan teh kitu nya. Warisa yeuh, kumaha yeuh. Jauheun. Ah. Ada kumaha kitu tara marane. Bujang-bujang. Jauheun. Bujang-bujang Yarisu asalama yaurisu dah. Dibuang wauna. Ki motore. Ris, bil amarna, amar disegat asalama iuris. Buang wauna iris. Buang am jawasona ris gitu. Kata amar disegat. Amar bil adawatna liaur liaris gitu. Ah, kitunya. Alah silakan tuh ah, kalau wadku pamuk tali. Di baruang pokana mah kabeh lah dia racun pokana mah sakur-sakur PL binamu tapa bangsa wau anu mabdi maklum anu anut kana bab katilu. Anu asana bab kadua dalam kurung wahaba atawa anu kana bab kadua dalam kurung wa'ada atawa bab kagenep dalam kurung warisa. Mangka eta motapa bangsa wau papiana dalam kurung wau nak wajib ku dibuang wajib kudu dibuang. Wajib kudu dibuang. Dina pil mudorekna. Koma. Dina pil amar disegatna. Dina pil amar bil adawatna. Jeng dina pil nahyina. Tandiun lang elatan, tandiun kaiji. Elatna pang nasiwa wajib ku dibuang. Sabab eta siwau cicing antara dua musuh. Nyata jabar same wau JR sabada wau.
kadua. Oke. Kumala musuhnya pelamun mau tahu iya. Ya, jing antar dua musuh. Mundur eh. Itu musuh, iya musuh. Musuh. Oh, musuh dalam selimut tadi ya. Ya, es yai siru gitu ya kalau bayar ribu nah iya nak terang dibuang lamun jadi film dore gitu sabron pan iya jeng jer mah atau CS iya mah CS iya jeng jer lain musuh atau mah best friend gitu nya ah, maklum atau mengkolik di babi kawahabda, kawahaba. Anapun lamun mutal pak nak, bangsa iya mah. Mangka eta papilna dalam kurung iana teu meunang dibuang. Contohna ya sarok yai sir. Ngarata sabab bawa musuh katanya. Sebab dia jeung dia mah CS gitu. Teu menang dibuang. Ulah mundur. Tos. Jadi pi mota anu wajib dibuang teh dina pil mukbah. Pi ilmadi anu mota pa bangsa wau dina pil modorena, dina pil amar bi aldawatna, dina pil amar bi segata, dina pil nahina. Nya kitu kene deh. Kitu bina misal dina masdarna. Ya dina kelani ya mah. Dina masdarna eta ge wauna wajib ku dibuang. Lamun masdara anut kana wajan fi'latun. Anut kana wajan fi'latun. Seperti lapan naon? Wa'ada pil mari anut masdarna anut ngajan pilatun wi da tun nya wi da tun anutnya wi latun wi da tun buang wauna jadi idatun sakitnya wahaba anu tanya kenawa jang pilatun hibatun anu wauna dibuang asal nama wih batun dibuang wauna wa'ada masdarna idatun anu teu lajeng pilatun anu teu lajeng pilatun asana naon wi datun wauna dibuang ha nan erata hamlan lil mudore tuturut muning kana pil mudore ah tamirungkeun atuh nya kitu keneh bina misal dina masdarna oge nya kitu keneh bina misal dina masdarna oge wauna wajib dibuang
wauna wajib ku dibuang. Lamun eta masdarna anut kana wajan fi latun. Contohna waada masdarna. Sok yang masdarna. Tanya waada masdarna idatun pasti nge. Waada masdarna idatun. Asalna wi datun. Wahaba masdarna hibatun asalna wi batun. Nah, pangna dibuang. Nah. Pangna dibuang eratna sabab hamlan lil mudore. Tuturut muni atau turut tumut karena pil mudore, nurut karena pil mudore kata. Salanjang nawa kola jeng sautik nawan mau hukum kodwar-kodwar anu nges ngawirin anu nges kawarin dia tegasna hukum anu papirna dibuang tapi lain tina bab anu bieu tegasna bab kaopat tah eta narika papirna dibuang teh kolil bab kaopat naon ha JR nasoro dolar bab patah alima JR jabat alima yalamu pailayap alo contohna wasiat wasiat naon pia modorena yao saku kapan JR jabar bapak apa bang JR jabar tar dibuang wasia yao naon naon wasia pia modorena yao saku tar dibuang ngasok rajin aja ya saku sok rajin aja ngan peda lah mau dibuang mah kolil hukumana wakola matak cina kitab lah jeng kolil naon mah kodwaroda gitu naon mah hukum kodwaroda anu kawarin bil tegasna hukum anu papilna dibuang tapi lain tina bab anu bil tegasna bab kaopat lain obyek teh bab wahaba warisa jeng waada tegasna bab kaopat tah eta nalika papilna dibuang teh saeutik hukuman teh jadi kalau bana mah teu dibuang saeutik lamun dibaca yasinu si mu dibuang wau mana kalau lo bahan nama wau nanti ayakan yao si mu atas gitu tak alasiratu kau luak kolak lah sok rajin ayak misal wau anut kana bab kaopat kaayaan papilna dibuang papilna data wauna dalam kurung wauna dibuang ngan hukumana saeutik jadi atuh kalau lobana diayakeun saeutik lamun dibuang naon eratna yaosa ngan lawan yaosa oh bener tetumiba dina dua musuh elatna sababku sabab tetumiba sabada dua musuh elatna sabab tetumiba sabada dua musuh yaosa umpah itu mah lain dua musuh itu mah salajang nasuma lape pola bekae den kadokem lelami bimalina kesin olim auka sohe ikum lehaini makorin wapak rumah
kamotalin zuki. Beres musonib ngabahas pil bina misal atau mutalpa. Ayana tinggal dua deui nyaeta bina lapis mafruq jeung lapis makrun. Saur musonib summal lafifu. Maka kari-kari ari pil bina lapis, lapis nama labi koyidin tanpa mekayin umum. Gitu. Erek nu jabrik ke, erek nu glowing ke, pokoknya umum ya mah. Dan pakai kain. Tegesta ima lapip makrun atau lapip mapruk. Eta makod hukima nyata-nyata dihukuman. Lilami kana lampilna. Gitu. Bima kuhukum ulima anutus kenyawan. Linakisin kana pil bila nakis. Emut ka tukang atuh. Hmm. Pangaji mah kitu. Ingat-ingat kudu masalah teh ingat. Hmm. Ari benakis kumaha kitu? Oh, pan geus jaan apa teh? Naon ada kami ge podoi. Bina nakis. Oh, disukunkeun tungtungna dina pil mudore tingkah ropa jeung ngabuang wau atawa yana dina buku jamana jeung ngabuang jeung wajib ngabuang harap tungtungna dina pil amar disegat bil adawatna kitu nya. Contohna qawiya yakwa osia yasha waq eta lapis makrun. Wako, Yaki, Roma, Yarni, itu. Tak lampirna kowia, lampirna. Tak itu tu tak beda di hukumnya seperti binakis, binakis baik, disukunkan, gitu tungtung nak. Lawan pilihan mudore yakwa, asama yakwayu. Yasa asama yasayu dia tinggal apa mah gitu. Yaki asama yakiu. Asama jera-jera nama yakiu teteh, yarmiu teteh jera-jera nama, ha? Roma yarmi gitu. Jera-jera nama ayangan teteh yarmiu. Alhasil kaulu sumalapi puah. Sakur-sakur pia lapif. Ima lapip makruk atau makrun. Mangka eta lampilna. Anta ya bedana. Dina hukumna. Seperti bina nakis baik. Tegasna disukunkeun tungtungna. Dina pil modore tingkah ropa. Lamun cek dina jirimean yan naon doma mukon darok doma perut rapela dayakeun tapi teu dibarisan disukunkeun da lamun cek jirim saya teh yakwa aslama yakwayu ngan ah era gengsi we aing kana jabri kitu mah jadi kabogo yakwa we padahal dina hape mah di eta dipajang karopa jeung ngabuang wau tuluykeun jeung ngabuang wau atawa iyana dina wuku jamakna jeung wajib ngabuang harap tungtungna
dina bil amar bisegat atau bil adawatna. Bil amar bisegat atau bil adawatna. Beres tah ngabahas lampiil lapip makrun jeung lapip mafruq ayeuna dina ieu bet musannif bade ngabahas aing fiilna lapip makrun. Lapip makrun. Makrun makrun qawiyah. Kumaha tahu kumana? Wakum hegu kuman ku anjeun li aini mah kurina kana ain pilna kurina albi barengkeun eta siarap elat tegasna pian bena lapit makrun hukumana kumata eta kasohihi sacara hukuman pian bena sohe bae tegasna ulah kakeunan ku elal tegasna dipisana ulah dihukumaha ulah dihukumaha. Tegas tadi teka kenan kuelal nakol, teka kenan ke kolam, elal hadap komo sumawana, demana? Nasoro yan suruh, teka kenan kenan mana awannya? Bila lapik makrun mah, mana contoh lapik makrun? Mana lapik makrun contohnya? Eta mah bina bila makrun mah secara hukumana teh secara fil bina sohe bae. Ain pilna kita ain pilna secara fil bina sohe bae. Tong di kumaha? Nalika dijadikeun fil mudore, fil mandi, fil mudore. Mastar isim pan isim maf'ul. Ain pilna mau ulah di kumaha? Kade ain pilna, lain lampilna. Harap asal kedua, tadi sama harap elat kaiji. Naon contohna lawan patun. Naon? Rawiya. Rawiya. Owa, Rawiya. Pil mudore naon? Yar. Aya bawa nanya. Hah? Terus ayana pil amarna ir wi. Aya. Eta aing pil eta ieu tah ieu tah hukuman tah ieu tah. Nah, keur ngabahas ieu. Wauna. Bawa aing pil terus harap asalkan hiji. Harap asalkan dua. Tak nah, nyetel di kumaha. Sacara pil bina sohe bae. Isim paena rowin. Sama rowiun. Isim apuna marwuyun. Wah, wawuna diayakeun. Lah di kumaha ceuk rangge ah. Hasil kaula kasoih. Sakur-sakur pil bina apip makrun. Mangkaya tain pilna dalam kurung ain pilna teh naon harap elat anu palebah ain pilna harap dalam kurung harap elat anu palebah ain pilna
hante aya bedana. Seperti pil bina soeh bae. Tegasna tong diukumaha. Tegasna teu kakeunan kuala nakol. Koma kuala kolab. Atawa kuala hadap. Wafa umafrukin kamu talin zukin. Ari hukumanana papina. Wafa umafrukin ari hukuman papina. Pilipina lapi papruk. Etama zukina kanyahwana nate kamu talin samurai hukuman pilipina mutapa. Pilipina mutapa. Ah alasilkeun kau luhu wafa umafrukin. Sakur sakur pilipina lapi papruk. Mangka eta papilna naon papilna teh dalam kurung harap elat palabah papinya sakur sakur pil bilapit mapruk mangka eta papilna dalam kurung harap elat palabah papinya teu aya bedana dina hukumanna. Saya beda dina hukum anak seperti bina mutapa. Tegasna wauna wajib ku dibuang. Dina pil modorekna. Koma pil amarna. Ima bil adawat atau bisegat. Jeng dina pil nahji na. Anu kabeh pada-pada maklum. Anu kabeh pada-pada maklum. Naon contohna apik mapruk. Wako. Naonnya wakonya? Hah? Wako. Dia mulai naon wako. Waki, wawana guan. Wako, asalnya wako ya. Dia mulai naon. Yakin. Oh, nama dibuang. Gramar nak. Siki. Mana oh, nak dibuang. Secara pil bina mutapa, bina misal. Nama mutapa contoh nak. Wa ada. Mutapanya. Hah? Wa ada. Nama pil mulai nak. Yai, ya indu. Mana oh, nak dibuang. Asal nama yaoi. Indu asal nama. Dibuang tak iya ten. Sacara ieu pian bila mapruk teh sacara fiil bina mutal pa dina pada wauna wajib ku dibuang kitu kados itu wa amroda li pardiki wa kikia lisna ini ku apina lil yang kikia wa makabadin masdara ari pil amarna tina pil bina lapit mapruk lipardi lipardi ana hukum makrona kih lapan kih
Nah, lapan kita tegata dibuang wauna asal nama Yuki. Waki jeng lapan ki, naon lapan ki. Gas patapung jeng demir iya mana sama otoma. Kia jeng lapan kia, naon lapan kia. Gas patapung jeng demir alit tasnia. Lisna ini pikir wuku tasnia ku jeng lapan ku. Naon lapan ku. Gas patapung jeng demir wujama. Watia baca ku anjen. Watia bacakan ku anjen li jam ipi keruku jama. Kina lapan kina. Ah, alhasil kauluhu wa amruda. Sakur sakur pil amar. Tina pil bila lapi papruk. Mangka. Sakur-sakur pelamar tina pirna papru mangka lamun uko mo prona lapan ki pokna lapan ki tegasna sabada ngabuang papinya sabada ngabuang papinya dalam kurung wau. Jeng lampi el di tepungan kuasa kak koma lamon salian hukum peroda pokna kia ku i kia kina tong disurah lah dan setari muhya lah amin wa ma kamadin masdaron au madamin beres tamu sonib ngabas pil bina mutal kabe anana ayena musonib bina yebet bade ngabas pil bina mudoab amin mudoab ya pil bina mudoab dabongan sebagian tina pil gara salinte ayah pil bina mudoab wama gara urang bacakan ari pil kamadin anu salapan madin naon kitu madin teh masdarung tinggalna masdar tina marada aw mada atau lapan sebut lapan mada naon mada teh oh eta pil madi mada marada atau min mudo apin tina reng-rengan pil bina mudo Bodo apa etanok itu patut teh eh itu patut tah etanok itu teh kumina pantes bawa bin gomin karena din gom kena tegasna wajib din gom ken anu sok dengaran din gom wajibnya ada teh din gom wajib jadi atau pilamod pilamod do apa teh imatina masdarna atau tina pil marina mangka eta wajib kudin gomken harus dengaran itu wajib teh bener madin asalama madadin cukurkeun da dalam awal madadin it gomken madin dadetkeun madda asalama madada sukeun sukunkeun it gomanon dalam awal mun gompe mun gom dengaran da awal teh cikole cikole tenopi cukun ke dalam awal madda da dedetkeun madda eh madda ikomkeun madda gitu ikom aja begitu bahasana eh tanya ah alhasil kauluhu naon wama kamadin sakur sakur madda jeung pil madi ya kang kenal kita, sakur sakur mas dar jeng pil madi, di mau gaya, salakan kan gitu mah, laduni kan kalau itu kan,
sakur-sakur Mazda yang pilmadi paingan anteng atuh. Sakur-sakur Mazda yang pilmadi tina pil binamu doab mangka mangka ain pil mangka tain pilna mangka tain pilna wajib kudu gomkeun kena lampilna. Anu sok dengaanan igom wajib. Oh, tetapnya, eh, situasi menjelat teh. Di bina kekerang ke bidang budak. Ayat tilubah punya. Ayat lah tandihon. Pengira bina mudak mah. Tina produk sulasi ayat tilu sulasi mujarab angka tenar kena kopi lebih nomor ayat tilu iji nas nyata nasoro doroba alimah